Ada tiga yang dicari manusia. Yang pertama adalah damai, yang kedua adalah mulia, dan yang ketiga adalah sejahtera. Hampir semua orang mencari yang tiga itu. Alhamdulillahirabbil alamin alladzi anjala sakinata fi qulubil mu'minin liyazdadu imanan ma'a imanihim. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'da, amma ba'd. Bapak Ibu anu geus kuring dipihormat, dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala, pimpinan cabang Persatuan Islam Katapang. Alhamdulillah, walaupun saya sedikit waktu bergeser karena setiap hari Ahad itu kajian bukan hanya pagi tapi ibadah subuh juga ada yang sudah rutin. Dan alhamdulillah pada kesempatan kali ini dapat bersilaturahmi dengan semua jamaah yang ada di PC. Mudah-mudahan Bapak Ibu sehat semuanya, diberikan kekuatan oleh Allah, dan kita senantiasa ada dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala. Ada tiga yang dicari manusia. Yang pertama adalah damai, yang kedua adalah mulia, dan yang ketiga adalah sejahtera. Hampir semua orang mencari yang tiga itu. Ibu bapak sok pilarian jalan, malah anu leuwih ti sakitu. Walaupun itu orang kaya atau orang miskin, tetap mereka mencari tiga. Satu, yang pertama adalah kedamaian. Pak Jami hoyong damai dugikeun kana haja milarian pilah. Dia cari kemana-mana sampai dia tidur di pinggir laut, kemudian dia mencari atau di pinggir gunung. Tapi ternyata begitu dia sudah booking, sudah bayar, ternyata kedamaian itu tidak datang, dan itu hanya sesaat. Padahal orang berek piknik bunga, kayak piknik jam 3:30 nih mandi. Biasanya jam 3:30 mandi tehnya. Tapi ku sawa berek piknik gerak bu ibang, ini bunga katingalina, karena dia akan mencapai, karena dia akan menemukan kedamaian. Nya keur di piknik nya apa? Damai begitunya. Kita tempo kalacat karena mobil rek balik deui ngaharuleng deui bararaheun deui. Karena apa? Karena ternyata kedamaian itu bisa hilang kalau yang dicari adalah seperti itu. Ayeuna mah ibu bapak, bagaimana agar kedamaian itu selalu hadir atau dalam hidup kita 24 jam. Nepikeun ka saur Umar bin Khattab, kumaha ngarah jalmi teh sare wae nepikeun ka tenang sakitu. Naon margina margi ayeuna teh ku seueur jalmi Pak anu sare wae teu tenang. Tidur saja tidak tenang, padahal tidur itu untuk menenangkan. Eta mah model anu kabeureuyan ku cai sakitu. Nya, kenapa? Pada teh Pak, kabar anu cai teh keur ubar kabeureuyan. Ieu mah kabeureuyan we ku cai sakitu ya. Kabayang lamun jalmi dia tersedak dengan air, padahal air itu adalah obat untuk tersedak. Dia cari kedamaian kemana-mana, aya nuka dia, tapi sesaat beres itu dia tidak bahagia lagi, dia tidak damai lagi. Tapi bapak ibu ayeuna kempal di dia mencari kedamaian, itu akan ditemukan. Mudah-mudahan ini berlanjut sebagaimana hadis Nabi, barang siapa yang pagi hari dia itu melakukan amal baik dan bertemu dengan orang-orang soleh, maka akan dibukakan pintu surga, 2 pintu surga hatta amsi dalik, sampai nanti sore. Oh udah ditinggal nya calik di dia bapak, calik di dia, mudah-mudahan 2 pintu surga dibuka ku Allah dugikeun ka sore. Sabab naon? Sabab urang ayeuna dinten ayeuna penak dijami-jami nu balageur, penak dijami-jami nu saroleh. Kan baik ngalungsar di dia gitu, penting nikmat daripada ayeuna diluhureun sopa anu ngeunah tapi cantangku damai, tapi di dia mah damai tinggalnya. Ibu-ibu bapak-bapak tinggal ustaz macan aya dahareun nya tinggal ibu-ibu mah jeung bapak-bapak geus bari ngararopi geus sok coba mata sok kitu geura sok sakalieu sakapeung mah gitu nya, tapi teu naon tong dikaharepkeun da moal ituah marina gitu ya.
Jadi yang pertama itu, yang kedua apa? Orang mencari apa? Selain kedamaian, orang mencari apa? Kemuliaan. Hampir rata-rata yang menjadi pejabat ngarah jalmi kieu, Pak. Orang ingin menjadi popularitas, padahal ketika dia sudah berada di puncak, aya mah capek. Terjadi sindrom entertainment. Dia tidak mau hidup seperti orang biasa. Moal tiasa gular goler kawas urangnya dina sama hese atuh naon da sababna geus di luhur atuh Pak. Geus di luhur teh ada bala-bala gera atuh. Urang mah naon we sagala digayem. Nya sakapeung mah urang mah banyak nya. Sakapeung urang kadong-dong wae nu asem digayem. Itu mah moal tiasa. Sampai saya pernah duduk dengan seorang pejabat. Kita bu mesek gedang sore jangan begitu ya meseknya, mesek gedang mah kedah kade, nanti kalau meseknya kade bakal keluar jatuh ke sim kuring asalir mesek wae salah ya. Urang mah masalah Pak, kumaha we pokokna mah yang penting masuk ke perut. Dan teu enteng orang begitu dia hadir kemudian semua berdiri. Apakah itu bahagia, apakah mulia? Belum tentu. Nabi ngalangkung da teu taratih Pak jalmi, ayeuna mah tinggal ibu jalmi ngalangkung kudu taratih. Karena aya itu dona rangtung. Nabi mah ada orang yang mau berdiri, kata Nabi duduk kamu. Kenapa? Karena aku tidak lebih tinggi dari kapan dirimu. Begitu. Naon sababna? Karena kemuliaan kata Rasul bukan diukur dari itu. Tapi orang mulia adalah apabila dia selesai dari hidupnya, kemudian dia banyak yang mendoakan dia untuk masuk surga. Disebut mulia mah gitu. So, ku bapak ini nu dipilarian eta Pak. Teu capek jadi jalmi populer teh. Jadi jalmi viral teh capek. Karaos ieu punten Bu asli teh kerek sakieu we geus lieur kana otak. Kira-kira mah naon atuh sabab ngajina sajam dipotona sajam satengah. Loba keneh dipoto kaum ibu-ibu papa beulit eta teh. Jadi nu bieu ditaros Bu bieu materi naon poho deui nu penting mah bisa dipoto we kitu berapa. Ya. Bapak kebayang nggak sok coba Bu? Dan tidak enteng orang dipabukakeun pantau mobil, orang disayogikeun ieu da eta teh capek atuh. Makanya hiduplah seperti apa? Naturali, alami, gak perlu dipaksakan ingin Anda. Kenapa? Karena nanti akan terjadi namanya sindrom entertainment. Apa sindrom entertainment? Anda tidak enak hati kalau seandainya perlakuan orang tidak seperti orang populer. Itu capek. Itu capek. Mata hirup mata kudu ieu teuing Pak. Makanya ada ataupun siapa? Uwais Al-Qarni. Kan dia begitu dia tahu bahwa dia doanya diijabah, begitu banyak yang tahu akhirnya dia nyumput, tidak keluar. Kenapa? Karena dia tidak ingin bahwa dirinya diketahui oleh orang banyak. Namun margina, da kapungkur mah teu acan aya HP. Ayeuna mah wayahna we da aya HP. Teu kapanggih manggihan sorangan sakitu we Bu. Kan ibu-ibu we tinggal di bapak-bapaknya, urang mah sagala hayang hanyahoan ku batur teh. Keur dahar we cetrek gitu teh. Tinggalnya aku sedang makan seafood ya, di bejaan gitu. Anu maca teh anu ningalina ge pantara pernah ke restoran eta teh jadi seueur kana angin ya. Alhamdulillah saya lagi di toilet cing atuh di toilet teh di foto dinya ya. Nabikeun ka sagala di beja-beja urang teh bikin kalieur dina grup teh naon ngabejaan urang keur di mana kan capek gitu teh dina dina Facebook teh nepikeun sok berebet Bu foto teh teu pararugu sakapeung mah jeung urang lagi siga naon Bu urang na teh apa keur naon. Nanti kalau sudah sindrom entertainment bakal seperti itu. Yang kedua, yang ketiga adalah apa? Yang dicari orang apa? Yang ketiga yaitu kesejahteraan. Orang pingin sejahtera apa? Oke Bu tinggal cing punten harus raos numpak nu hejo numpak gitu lan nu hejo sok tinggal naik nu eta mah teu kudu mikiran bensin nya teu kudu mikiran katabrak di henteu nya kumaha teh satepi nah we da urang mah geus percaya ka supir jeung mayar murah banyak tuh di ditu tinggal di ka dieu 3.000 sok 3.000 teh geus bisa sagala jeung gitu talaluar teh. Tapi orang bahagia, tapi lamun naik nu itu cantang tuh ibu, belum tentu dia sejahtera di dalamnya buat tinggi simkuling kantos nerangkeun nu naik mobil nu mewah aya Alphard, Pajero, karena kamuan semua Bu, semua itu belum tentu dia bahagia di dalamnya, belum tentu bahagia, belum tentu sejahtera, malahan tuh aya tinggal numpak nu kitu bararungah atuh Pak. Simkuling kantos ngaos di landean aya ibu-ibu ti katapang cenah naik odong-odong bararungah eta tinggal. Di mana ibu tilata ti katapang ngahaja ke itu ngaos naik odong-odong 3.000 cenah usah 20 6.000 ni sareuri dina teh dina odong-odong teh barudak teh marolong teh kita paranti budak dipake ku ibu-ibu berapa tapi bararungah we ibu-ibu teh eta disebut sejahtera mah wah uih 6.000 sok coba ibunya kemudian penat jeung ustad uih nah geura dipasihan ieu dus rek teh kumaha ngabati na atuh nya
bahagia, belum tentu. Malah ya jami bu tinggali mobilna mewah, begitu digerungkeun starter disada lain mobilna hungkul disada jeung otakna ngagerung. Sabab naon? Tiap tanggal 12 kudu mayar cicilan. Nah, gitu. Sejahtera bukan diukur seperti itu. Apa kata Rasul sejahtera itu? Apabila sejahtera itu apabila apa yang dia butuhkan cukup, apa yang dia perlu ada, itu aja. Ada ibu makanya jangan ngantri minyak liur-liur. Coba gerak 2 jam nih ngantri minyak gerak hayang 28.000 nepikeun ka 2 jam salat lohor kaliwat. Nya beres teh geus ngantri teh can kajejeg can kesan keluar sakal keselapan ku bapak-bapak geura eta teh bapak-bapak anu milu ngantri eta teh nu titah ku salakina anu dititah ku bojona eta teh ibu 2 jam geura ngantri beres tidinya ngabaso 15.000 karena gojek 15.000 dipikir-pikir eta minyak 28.000 jadi 60.000 atuh cing atuh cari we di bumi Allah teh ngahaja dan ngajarkeun ka naon sabab dan minyak mahal Allah ngajarkeun ka urang ngalah enog tong digoreng wae kali-kali kulup dah sakitu nya pais ieu dipais apa yang salah daging dipais lauk dipais naon sambal direnos langsung kamal dadakan kapungkur nah bu jarang anu darah tinggi sabab lamun asin tara digoreng tapi dibeleng asina mau darah tinggi naon margina kandungan garamnya itu habis dengan apa dengan api tak ngajarkeun kitu beuteuy alungkeun kana hawu nya tingali jengkol alungkeun kana hawu da ngali mah atuh tuang moal teh tilu piring atuh bae eta tong ieu teh tong mewah teh tinggal bu aya peuteuy aya goreng aya panon aya asin beuleum naon deui sok tinggal daging aya atau di ieu dong di sepan dipais da enak atuh Pak tah teh ngajarkeun kitu matak sok ibu mending cari cing di imah nu penting mah walaupun guru kapungkur keur masantren jang tong hayang turun harga ari eueuh duit keur meulina mah keun bae cing naranaik ya asal aya duit teh keur meulina tah eta teori kartos bu eta tok isin pengajian beres pengajian ngantri minyak ya dugikan kamari aya nu kagale ibu-ibu aya nu kagale ibu-ibu di mana geuningan dugikeun ka ngantunkeun eta ngantri ya Allah sing dugikeun ka kitu di mana dia berita sing kuring ninggal ibu-ibu ini pingsan katanya sabab kadedet ini atuh coba 68 tahun sing kuring ibu dah kena ka mana nih tah indungna tah dugikeun ka kitu paus urang mah bebaskeun ya keuna naon nu penting aya rezekina keun ngara diajar hirup teh sakitu kesejahteraan bukan diukur dengan itu makanya kata Umar bin Khattab ketika dia didatangi oleh sahabat ya Umar Abdurrahman bin Auf didatangi Pak oleh sahabat yang lain ya Abdurrahman bin Auf kenapa katanya kurma ini tidak ada langka di pasaran Abdurrahman bin Auf menjawab begini kalau petaninya sudah berhenti dia itu menanam dan memanen berarti kurma itu betul tidak ada tapi kalau petaninya masih menanam dan memanen berarti ada orang yang menyembunyikan kurma itu pinter Abdurrahman bin Auf mah Abdurrahman ditaros ya Abdurrahman ari kurma di dia senanah jadi langka di Madinah teh Umar ataupun Abdurrahman tidak menjawab apa-apa tapi kata beliau lihat petaninya masih menanam masih memanen masih ya kata Abdurrahman bin Auf dia masih menanam dan memanen tetapi kenapa kurma tidak ada kalau begitu kan Abdurrahman bin Auf pintar usaha Pak jago usahanya kata Abdurrahman bin Auf kalau masih menanam dan masih memanen berarti ada orang yang menimbun kurma itu mudah-mudahan Allah tenggelamkan usahanya itu Abdurrahman ayeuna mah gampil bu naon hararese ayeuna ieu hese tinggal we pabrikna jaralan teu mun pabrikna teu jalan berarti ieu aya naon sakitu lamun pabrikna teu jalan asli eta mah minyak eueuh ari ieu mah pabrikna jalan tapi minyak eueuh ada apa gampil Abdurrahman bin Auf sudah punya jawabannya berarti ada orang yang berkepentingan untuk apa memanfaatkan dengan cara apa dia ingin kaya dengan cara memiskinkan orang yang kaya dengan cara memiskinkan orang maka dia zalim maka ku Allah bakal lebih rugi tibatan menang bati sakitu we entenya banyak kartos punten sim kuring mah datang mana iya we mah tina hadis sakitu beres aya ibu-ibu Pak salakina teu katingali tapi orokan wae
unggah 2 tahun orokan we tapi teu katingali salakina kira-kira aya mah salakina aya mah eta orokan wae nang tara katingali sakitu we nah cenah bu asa teu katinggal secara oge ibu di mana cenah ada mali beja-beja pokona mah aya we naon unggah 2 tahun orokan unggah 2 tahun orokan suaminya tidak kelihatan tapi alibinya sudah ada istrinya selalu melahirkan berarti ia boga salaki sakitu we enteng nya saya gampang begini kalau gula sudah tidak ada, kalau minyak sudah tidak ada, kalau beras sudah tidak ada, tapi petani masih menanam dan memanen, berarti ada orang yang ingin kaya dengan cara memiskinkan. Kata Nabi, nukia disebut dolim. Dolim. Tak sakit itu. Mudah-mudahan kadeng di sararea. Kadeng di sararea. Namun jelema nu tos didolim, ngadoa ka Allah kumaha diijabah sakitu we. Sok bapak rek ngadoa naon? Sok mumpung minyak eueuh. Kalau aslina ibu baca rek ngadoa naon rek ngajerit sok kasakalian keur didolim kalau betul ada yang tapi kalau ini asli bukan kedoliman kata Rasulullah SAW mudah-mudahan oleh Allah diberkahi semuanya kan ada doanya ya itulah ibu sekali deh 3 poin ya Pak yang dicari orang satu adalah apa damai ternyata damai bukan di tempat-tempat rekreasi saja tetapi damai ada di mana di ketenangan jiwa ketika kita bertemu dengan orang soleh yang kedua adalah apa mulia karena bukan disanjung tetapi mulia karena dia punya amal untuk nanti dipetik di akhirat dan orang sejahtera adalah bukan anu sagala aya tetapi apa yang dia butuhkan selalu ada kan baik boga mobil gitu penting kurang tiap butuh mobil aya sakitu jadi bisa naik mobil karena itulah kuncinya. Hadirin yang dimuliakan Allah, ini prolog dari saya ya. Prolog saja ini. Prolognya setengah jam. Ngajina setengah jam. Ya. Quran surat At-Taubah ayat 3. Wa adzan minallahi wa rasulih. Di Quran sudah dikatakan oleh Allah bahwa ternyata Allah itu innallaha sesungguhnya Allah itu dia berlepas diri minal musyrikin dari orang-orang musyrik. Catat Pak Bu, ada 4 yang dibenci orang musyrik karena orang musyrik itu satu ada orang kafir, yang kedua ada orang yang ateis. Ada 4 yang dibenci kepada orang musyrik. Kenapa? 1, kata Umar bin Khattab beliau mengatakan kalau Anda ingin mengambil ikan, kemudian airnya masih banyak, maka ikan itu akan sulit diambil. Tapi supaya ikan itu dapat, maka caranya adalah apa? Keringkan airnya. Itu kata Umar Pak. Cuman postingan ini seperti perkataan Pak Napoleon ya siapa namanya. Padahal itu dari Umar. Kata Umar, kalau ingin menghancurkan Pak umat Rasulullah, katanya gampang. Sebelum beliau itu masuk Islam, kata Umar apa? Maka keringkan itunya, seperti ikan di kolam. Kalau Anda ingin mengambil ikan, maka jangan diambil ikannya kalau masih banyak air, tapi keringkan kolamnya. Kalau kering kolamnya, lauk babari ditewakan. Kemudian orang bertanya, ya Umar apa maksudnya? Kalau ingin Islam itu hancur, jangan dihancurkan orangnya, tapi keringkan kolamnya, ajaranna jauhkeun engke gegeran Islam hancur sorangan. Ya. Maka Quran surat At-Taubah mengatakan, innallaha sesungguhnya Allah dia itu berlepas diri dari orang-orang musyrik karena ada 4 yang dibenci oleh orang-orang musyrik. Pertama, kade Pak, adan dipikang hewan. Jadi lamun kadenya adan ulah musyrik mah teu ngeunang. Dengar siapa nggak ada yang ada ya. Makanya bagaimana agar adan tidak bersuara begitu aja. Saya tidak ada kepentingan apapun, maaf, saya menerangkan ini real. Ada 4 yang dibenci orang. Ini tafsir surat At-Taubah ayat 3. Orang-orang musyrik tidak mengenci atau tidak menyenangi kalau suara adan terdengar di mana-mana ya. Ibu tinggal puntennya. Kenapa? Karena kalau orang itu atau adan itu terdengar, itu akan terjadi di sini akan terjadi psikoneurologis. Manusia akan tersentuh kesadaran bertuhannya. Punten Bu, lamun bapak ibu ngadengin adan, orang yang lagi bermaksiat saja bisa berhenti begitu aja. Aya nu keur main badminton rehyat ya, anu keur judi Pak ngadengin adan geureun heula era gitu. Kenapa? Awas Bu, suara adan itu Pak akan menyentuh psikoneuroscience dia. Sentuhan otaknya itu hebat. Begitu ngong adan anu keur maksiat eureun heula Pak.
era ku adan nya tinggal. Dan itu disenangi oleh orang-orang musyrik. Orang musyrik kalau dengar adzan gak senang dia. Makanya ibu bapak pahami ini. Ini apa ini? Kenapa? Karena ini sentralnya. Dan ternyata di Turki satu hari 465 orang satu tahun masuk Islam karena dia dengar adzan. Karena dia dengar adzan. Orang satu tahun 465 orang masuk Islam karena dengar adzan. Iya hariwang lamun jelema ngadenge adzan bakal loba nu parinah. Lila-lila lamun adzan teu kadenge da jami moal apal waktu moal sakitu we. Urang karaos Pak pisan sok tinggal. Lamun urang bulan Ramadan tinggalnya ngadenge adzan eta teh aturan orang. Bungahna luar biasa. Kenapa? Karena orang dengar adzan di bulan Ramadan aktif hormon namanya endorfin, hormon kebahagiaan. Begitu ngomong adzan, Allahu Akbar, Allahu Akbar, ka dieu pajol hate ngadek, ya Allah geus adzan deui. Allahu Akbar, jedud deui. Adzan lohor bah. Nong ada deui nu kadua Allahu Akbar jo langsung sia si aki-aki langsung ngawacai jo lek abah ieu mah adzan asar can maghrib nah saruasna jeung maghrib adzanna nya tuh di mana aya adzan bedanya nah saruasna eta lapanna jeung nu maghrib nya atuh sarua. Kenapa? Karena dia menunggu terjadi awas bu kesadaran bertuhan manusia muncul ketika mendengar adzan. Maka orang musyrik tidak senang kalau adzan itu dikumandangkan. Kajawab bae nama nya saha nu resep lain urang mah da resep ngadenge adzan sok ibu nya bisi ibu-ibu terpercantat bapak terpercantat. Ketika adzan terdengar ke sebelah kiri, ke sebelah kanan, maka akan terjadi aktivasi otak yang kiri dan kecerdasan orang meningkat. Jami anu kakuatu sok ngupingkeun adzan dengan teliti, maka dia kecerdasannya meningkat. Tinggal santri-santri anu tahfidz kalau disuruh oleh ustadznya duduk mendengarkan adzan dan menjawab, itu tingkat intelijensinya meningkat. Kenapa? Karena dia terdengar oleh telinga kiri kanan. Kecerdasan meningkat. Kalau terdengar ke Allah telinga kiri, itu akan apa? Emosinya terkontrol. Ti dia bu karena otak kiri, nu ti dia karena otak kanan. Jalmi ngupingkeun adzan dua suara masuk ke telinga dan itu akan mempengaruhi sistem saraf otak dirinya. Matak dipikang ewa adzan. Nya, sabab naon? Sabab bapak-bapak efekna kitu sakitu we. Sok bu ayeuna. Kamari gini ayeuna kita teh dongeng tadi nu adzan lohor jam 10. Allahu Akbar. Asyhadu anu adzan jam 10 ieu. Pabring eta ka masjid sa RW pinuh. Nyarekan mu adzan. Naon si adzan jam 10 can waktuna cenah. Pete tinggali teh nu gelo keur adzan. Nu gelo adzan lohor jam 10, tapi nu gelo jo malik langsung bongana adzan jam 12 di kamar masjid. Tah ayeuna adzan jam 10 pan kamar masjid kabehanana nya. Tah gitu tinggalnya cek nu gelo teh pongana ada jam 12 di kamar masjid tah ayeuna. Tadi dibergerakkan walaupun tidak semuanya tapi ada orang yang bergerak betul kan? Betul Pak, sok coba date sadayana date kudu kabehanana bu ngagerak tapi ada begitu dengar adzan malahan mah aya aki-aki geus daya damel pangsiunan jeung nini eta teh nu didaguan teh adzan nu ngapoe teh. Ujang atau saadan teh acan. Teh acan abah senang ke sakedap deui mun asa nihara resenya adzan tuh. Padahal keur budak murah mah ngadeng adzan asocikan yang adzan saadan deui take karasa geus aki-aki tah gitu. Ku bapak bakal karasa adzan teh diteangan nepikeun ka anu ngahaja nguriling nyangan adzan. Eta karena apa? Ini hebat karena ada hormon endorfin. Hormon endorfin ini bukan baru apa Bu? Ini baru dalam kajian anatomi, belum dalam kajian yang lainnya. Allah Subhanahu wa taala sudah menyampaikan, Rasulullah sudah menyampaikan, sampai kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sebuah hadis, nahnu ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, fa aqama Bilalun, lalu Bilal itu kemudian berdiri, fa adzana dan beliau adzan. Kemudian sudah selesai adzan, kemudian kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qala ma yaqulu mislal muadzin dakhalal jannah. Barang siapa yang dia itu mengikuti apa yang dikatakan oleh muadzin, maka orang ini dua-duanya masuk surga. Silakan Pak, lihat surat Al-Baqarah 82. Apa yang dibenci oleh orang Yahudi diantaranya Jibril, karena Jibril mengajarkan orang masuk surga dengan amal yang sangat enteng. Ku bapak, ku ibu tinggal. Awas Bu, jami anu ngupingkeun adzan
jalmi anu nu adan lamun duana na sinkron Allahu akbar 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 Allahu akbar. Kata Nabi, ikuti apa yang dikatakan muadzin. Dakhala jannah, arasub surga duanana. Sanu teu kabita atuh. Petak aya nu tara salat. Eta mah daguan adan. Usip kuring diterangkeun hadis ieu jo. Nya tuh usah abdi sadaya pepeurieun teu bisa salat ngajawab-jawab adan gitu. Teu meunang sing teh naon da kudu jeung salatna. Nya kudu jeung salatna teu pararugu. Makanya ini saya ulang-ulangi ibu puntennya karena ada yang bukan belum tahu. Saya kemarin menerangkan di Cilampendi, istri kalau head itu kan pahalanya gede. Nuka dua istri nuju head mah dosanya dihampura dari setiap darah yang keluar dari ibu. Jadi ulah dianggap enteng. Makanya saya menganjurkan kalau lagi melakukan apapun tong hayang nuang pel head eta teh sakitu. Berjalan aja. Kenapa? Mengampuni dosa. Kata Rasulullah, yajri majrodam, setiap darah yang mengalir dari ibu yang haid itu mengkiparati dosa-dosanya. Begitu ditahan, maka ibu dosanya tidak diampuni oleh Allah. Makanya Rasul mengajarkan, begitu haid ibu berdoa, alhamdulillahilladzi fi kulli halin wa yastaghfirullah fi kulli danbin. Ya Allah, alhamdulillah aku diberikan keadaan seperti ini, ampuni semua dosa-dosa kami. Tuh diajarkan ku Nabi ge, der ieu mah gerambung haid. Ya. Cenah kumaha lamun head abdi moal bisa kitu da gede pahalana. Siti Aisyah lagi ibadah haji head biasa we. Kenapa? Karena Siti Aisyah tahu bahwa darah head akan mengampuni dosa. Begitu. Nya. Apa doana, Bu? Ibu apa doana nu tadi nuju head? Manya Ustaz Usul Utara head apal. Nya. Ari ibu-ibu head teh ararapa juga. Geus sabaraha taun head geura teh apal-apal doana. Eta mah model hubungan teh aja doa hubungan bapaknya apal keneh Pak? Doa hubungan apa? Eta geuning anu bismillahi Allahumma janibni syaiton wa janibni syaiton marojaktana. Oh Ustaz aya doana? Eta budak geus 8. Bukan abdi mah tara make doa. Ari ibu kumaha? Doana teh aya eta tinggal tong boro-boro doa apa doa ibadah hubungan doa head we aya Pak. Tinggal ku Allah teh ku Rasul teh diajarkeun ka urang. Kamu naon Bapak Ibu? Nah itu artinya apa? Ikuti hidup itu naturali. Hidup naturali itu alami saja, alami. Ikuti apa yang diskenariokan oleh Allah Rasulullah. Da enak Pak, cobitnya ya kieu. Kieu we urang contohan hiji ngarah gampil. Walaupun sering saya unsapkan di mana-mana. Tong tuang bade bobo. Cek Nabi tuang lamun lapar, cik milih nu mana? Iya. Makanya kata Rasulullah, jangan tidur sebelum ataupun dalam keadaan perut kosong. Kalau dalam teori medis tekenging tuang bade bobo. Syaur Rasul tekenging bobo dina kaayaan patuangan kosong. Natural ngaranna. Alami we. Atuh da usah cenah engke kumaha lamun tuang heula bade bobo bisi abdisna kieu ngabadagan keun bae berarti hirup ngabadagan. Nya ya ibu naon keun bae atuh ngabadagan ge cenah. Ah bapak tinggal tong bapak cenah eta ieu teh tina tuang bade bobo ieu teh cenah jadi we cenah panyakit teh loba. Ranes Pak. Bukan. Ibu tahu orang gila? Orang gila itu rata-rata dia sebelum tidur makan dulu Pak. Sabab gelo teu bisa patuanganna kosong. Makanya ada 3 kata Rasul yang tidak boleh perut kosong. Pertama adalah apa? Ketika dia mau berhubungan. Kayak kalau mau berhubungan tidak boleh perutnya kosong. Kenapa? Karena nanti spermatozoa dan sayap telur tidak berkualitas. Ya, yang kedua apa? Bade bobo. Bade bobo teh kenging patuangan kosong. Karena nanti akan ada gangguan jiwa. Dah ora atuh rek bobo patuangan kosong. Da urang sieun panyakit tapi jiwa kaganggu. Ada yang tek-tek di nafsu di dia teh. Nya jam 10:30 jo langsung aya tukang mie disadak tek jo aduh si eta jeung ngaliwat ka dieu cenah. Kali itu cenah usir, entong usir da eta nu dagang biasa. Saha tuh ibu we bapak anu perutna kosong. Makanya kata Nabi begitu. Yang ketiga apabila menerima nasihat. Mata hiji narima nasihat mah tong patuangan kosong. Pun guru nuju di pasantren nyaros kitu. Yang lamun rek kitab dalah heula. Ngalah asup elmuna. Sakitu. Kartos. Ibu rek ngaos sok kedah eusi heula. Naon sababna? Lamun rek ngaos Bu, lamun rek ngaji urang patuangan kosong pabeuli teh teh. Jo langsung ge, jo renyem ka ustaz teh can lila geus kararone. Ini ada asam lambung naik atuh. Nya, jo langsung jo teh we komo kasinaran matahari ibu-ibu belah ditu terus arek keseheng tinggal. Sabab naon geus katinggal nya.
Nah makanya gitu Bu, Nabi ngajari. Yang pertama adalah apa? Adzan. Ini hebat Pak. Makanya Ibu, telinga masuk kedengar ke telinga kanan, terjadi aktivasi otak kiri. Ketika masuk ke telinga kanan, terjadi aktivasi emosi otak kanan. Oleh Allah dikasih endorfin. Kemudian orang yang kejam itu frekuensi listrik di dalam tubuhnya naik dan gelombang otaknya di delta. Terus Pak, delta itu otak riwuh disebutnya. Itu rata-rata orang kejang. Lihat tuh anak yang kejang, lihat. Ternyata anak yang kejang ada sebuah riset, kalau dia kemudian mendengarkan suara adzan, dia akan lebih tenang. Dia akan lebih tenang. Ya. Jadi adzan mah keur anu hirup sakitu we. Adzan mah keur anu hirup. Ya, tong boro-boro anu maot nu hirup wae teu kabehanana salat ngadenge adzan. Komo nu maot kitu we atuh enteng. Ya, enteng sakitu we. Kenapa? Ada ketenangan. Anak yang nakal itu kalau sering dia itu diperdengarkan suara-suara dan dzikir juga lantunan adzan, itu akan berbeda. Kata saya tadi Bu di awal, ternyata nafsu manusia bisa tertekan Pak, bisa ditahan ketika dia mendengar adzan. Ya, bacaan muadzina engke dina poe kiamat, saur Rasulullah beheungna panjang. Engke tinggal we lamun ibu engke di akhirat. Ningali nu pararanyang beheung teh teh muadzin. Tinggalna harus engke muadzin Masjid Al Ikhlas Al Istiqomah. Ya, kapungkur mah parabut atuh Pak adzan. Kapungkur mah parabut Pak. Corong teh dibikeun kami teh parabut hayang adzan. Ayeuna mah pada ngantep atuh acorong teh. Arembung adzanna atuh. Naon sababna? Ayeuna mah era kadenge ku batu. Padahal kapungkur mah parabut adzan. Karena itu Allah kasih. Dan yang paling hebat adalah apa? Adzan dapat mengkifarati dosa kita. Tah ieu Pak, mata orang musyrik teresepeun, umat Islam dihampura ku Allah, diasupkeun ka surga teresepeun neangan batur. Makanya beliau ataupun mereka mengatakan, ada yang aku benci dari orang-orang ataupun dari muslim. Airnya kusaatkan, kumaha cara nyaatkeun saina. Bagaimana agar adzan tidak terdengar? Paham sekarang? Terus sakitu enteng. Moal nerangkeun sasaha? Ya, moal nerangkeun sasaha? Ieu mah ilmu we ilmu, tong nerangkeun batur. Teu meunang ngaji ngomongkeun batur mah teu. Ya, dah bingung Pak pengajian teh, ngomongkeun batur ulah, ngomongkeun sorangan ria. Tong terang ngomongkeun saha? Ngomongkeun naon we. Dah, udah gitu aja. Saya tidak ada kepentingan apapun, tidak menerangkan seseorang, tidak, tapi inilah efek adzan yang sangat luar biasa. Sampai ketika Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam beliau menyampaikan akan jadi sebab diantara manusia itu bisa bergerak hatinya dengan mendengar adzan. Bergerak hatinya dengan mendengar adzan. Kartos hiji bunyi subhanallah. Mudah-mudahan simkuring teh kabayang Pak. Turunan urang ke di mana adzan geus teu aya. Sok am ka luar negeri Pak. Yang ada undang-undang tidak boleh terdengar suara adzan. Karareueun hirup. Karareueun hirup. Urang mah tinggal di dieu mupi, muong di mana-mana, bunga hati. Asa deukeut jeung Allah. Asa Allah teh deukeut ngadeng adzan mah. Ya. Amang we kaleuweun Pak, teu ka kuping adzan, da jauh teu ngeunah hate atuh. Ya kitu we laksana. Karareueun kieu eueuh adzan. Eta teh nu biasa ibadah. Anu teu biasa ibadah mah aya masalah. Ya, teu aya masalah. Itu yang pertama. Kedua, apa yang ditakutkan oleh orang musyrik dari Islam? Yaitu apa? Istausu wa antadilu. Kata Rasulullah, rapatkan saf. Fa inna taswiyat suku min tamamis shalah. Yang ditakutkan oleh orang musyrik adalah apa? Orang Islam safnya berdempetan. Hartos. Jadi lamun orang Islam karari sieun. Kadeu itu teh enteng itu. Makanya innal musyrikin, sesungguhnya orang-orang musyrik yahzabunal muslimin, mereka akan apa? Mereka akan menghardik orang-orang muslim dengan apa? Mereka membiarkan safnya itu kemudian bergelombang. Enteng sakitu. Ibu lamun ngareneng kieu da nikmatnya antibody naik. Kade Pak ngareneng kieu antibody naik. Tapi lamun urang dipisahkeun antibody turun. Lemah dia. Petak sesungguhnya kieu we. Nu sebut jaga jarak mah asa ulah cililahun. Lamun ibu ngalakuin bapak teh teh jaga jarak. Ieu teh jaga jarak ieu.
Kenapa? Sampai Rasul mengatakan, pundak Anda kenakan dengan pundak dengan apa? Dengan kenapa? Dengan temanmu. Ketika pundak kena, kenapa? Itu terjadi vibrasi, antibody naik, jami tedamang dikantunkeun, pengkeung eta teh atuh. Mata cek Nabi, pabasyarahu bin nafis, nu geuring mah baturan. Salat berjamaah berapa derajat? Berjamaah berapa derajat? 27. Mun parid naon sababna? Mun parid mah keung sakitu. Berjamaah mah keung teh. Karena apa? Betul kan itu. Makanya saya membaca seperti ini. Ini maaf nih, tafsir sudah At-Taubah ayat 3. Yang dibenci dan dimusuhi oleh orang musyrik adalah yang pertama apa? Yang pertama adan, yang kedua adalah syak. Sok gitu. Iya lah. Insyaallah. Yang penting masalah rehat sakitu. Ngobrol jeung tukang ngajaga kebun binatang, lamun teu aya nu ngunjungi si satu teh milu garni, Pak. Monyet gerak cing harulem monyet. Daun nu ngalayan. Biasanya nu ngalungan suuknya imah sus aya cenah. Pak Ustaz teh lamun mun aya berita bade ditutup eta teh si maung si orek teh jauh kitu galulumut cenah kitu. Oh kitu muhun. Dan itu Bu terlihat ketika sisi laut teu aya nu ngunjungi, itu hampir semuanya rata-rata itu stres dan rata-rata dia itu kenapa? Dia itu sakit. Naon margina teh nu ngalayan. Tapi lamun laut dilayar sok sarehat tinggal. Laut dilayar sarehat. Urang ge satu. Pangajian nire. Dapat kencreng teu sehat atuh. Ngaruh we kencreng teh 2 tahun setengah kamari. Eueuh eusian rek ngechat ge hese da jeroan punya. Nah, begitu beres ayeuna di Pasihan kelonggaran geura nggak aya aki-aki ngalangkung kencreng. Unga ngalangkung kencreng seuri si aki nu eta mah. Ditaruh ke Abah, nah kenapa katanya? Setiap kencreng lewat Abah selalu tersenyum. Dia menjawab dengan ilmiah. Bukankah Rasul mengatakan patabasam fa innaha shadaqah. Tersenyumlah Anda karena senyum itu adalah sedekah. Tiap ngaliwat kencreng seuri nu eta mah. Tara ngeusian. Laras Pak, senyum itu sedekah tapi lain hareupeun kencreng atuh. Senyum itu sedekah hareupeun jelema, ari hareupeun kencreng mah beda. Kabayang ku Bapak ayeuna, sok ayeuna kencreng ngagululungnya, terus saleuring kabehanana. Engke teh DKM teh begitu muka teh cing sarerenge. Itu teh. Ya, begitu. Jadi apa? Ini syak. Ya. Allahu Akbar. Ini luar biasa ya. Tafsirnya luar biasa ini. Bu. Sok tinggal Pak. Insyaallah nya. Kalau kapayun insyaallah. Ngarah Indonesia beres normal. Insyaallah sungkur yakin. Sak hijikeun. Buka dulu. Apa yang dibilang orang yang apa yang tidak enak dari orang muslim. Yang ketiga adalah apa? Idza qala al-imam walad dalin faqulu amin. Lamun ka kuping sora amin ngagedeg. Eta teh hariwang kitu teh. Bu, palarastir satu Pak. Cobi ayeuna. Di masjid daya sia. Mulai amin, mah da salat berjamaah gitu. Tapi begitu ya waladolin amin. Nah, rei ka dieu cobian di Masjidil Haram. Bapak di Masjid Nabawi. Begitu imam waladolin amin. Semua isi masjid bergetar. Dan di saat itulah Allah turun. Ida wafaqo amtak mina malaikat gufiro lahum ma taqaddama min dambi. Apabila orang itu sama dengan aminnya malaikat, diampuni dosa-dosanya semuanya. Pokoknya man nubab ngahampura dosa orang musik tersepen sakitu. Kar tersebut. Suara amin Pak, peragi amin hungkul. Ulah peragi amin atau da babarinya. Tapi di mana? Entong di mana wae? Teu pugu-pugu jo amin-aminan. Kudu jelas. Idza qala al-imamu faqulu waladolin faqulu amin. Baca amin oleh kita. Buat apa Ustaz? Energinya luar biasa Pak. Kalimat amin itu energinya luar biasa. Dan itu terasa sekali. Cobi punten ya nya. Ya di luar salat ya. Ibu bapak cing sarehat sadayana. Dan ngaget terah tuh Pak. Coba lamun ayeuna imam salat di tukang aya makmum. Waladolin. Terus kabehanana teu nyebut da imam hariwa kasih teh jelmaan itu. Ya. Kenapa? Karena itu akan menjadi ketenangan oleh kita. Jadi kata kuncinya di sana. Yang terakhir. Ya, yang terakhir. Apa yang ditakutkan oleh orang musyrik? Apa yang ditakutkan oleh mereka? Yang keempat adalah apa? Salam. Idza laqitahu fasallim alaihi. Dia tidak senang orang itu ketika sholat assalamualaikum,
Dia tidak senang apabila muslim bertemu assalamualaikum. Makanya semua kemarin tidak boleh dipertemukan. Tompa panggih jeung indung, tompa panggih jeung dulur ge. Hati aing. Kartos aing. Saya percaya virus ini ada. Tapi saya lebih berhati-hati kalau seandainya apa yang disampaikan dalam hadis itu ternyata benar. Dukin kan diganti salam janten kieu. Ieu teh disebutna salam kopi. Padahal Nabi mengatakan innal muslimaini yaltaqiyani musafahatani gubiro lahu mataqaddama hatta yaftariko. Orang dua muslim bertemu dan dia itu bersalaman begini musafahah, maka dosanya diampuni sampai dia melepaskan si tangan dan jari-jarinya. Mereka tidak senang orang muslim. Orang musyrik tidak senang kalau orang muslim begini dosa-dosanya diampuni. Bapak Ibu punten, nomor hiji dibikinkan nomor 4 kaitan jeung dihampura dosa. Orang muslim tidak senang. Begitu aja. Sok ibu tinggal penak jeung rencana. Gabrung ku urang cepeng kieu. Cepeng ku urang. Dihampura dosa urang. Sok Pak, bisi laloba dosa, sasalaman terus. Nah, teu pepeurieun dihampura desa hece, penak jeung jalmi bebaskeun hate. Betul kan? Ibu kalau bertemu dengan orang kemudian kita peluk, kemudian kita berpegangan tangannya, hate bersih. Teu sugan ngaganjal di dieu, tapi nu ngaganjal di dieu mah moal anger we hate teh moal. Mata mangan ti kajauhan kieu. Ti kajauhan kieu. Ini begitu. Kenapa? Karena Allah sudah mengatakan, orang musyrik tidak senang terdengar suara salam dan orang muslim bertemu dia pas salim alaihi. Makanya dalam hadis hakul muslimi ala muslimi situn idala kitahu pasalim alaihi. Hadirin yang dimuliakan Allah, walaupun materi ini mungkin pernah kita dengar, tapi saya memperkuat kembali agar apa? Agar nanti jangan sampai kolam kita kering airnya. Nah haja itu bu ngarah lauk ngababari ditewak kumaha carana? Maka itu garah gampil ajaran-ajaran dileungitkeun ngarah naon ngarah babari ditewak. Makanya saya tidak ada kepentingan apapun, kepentingan saya cuma menjelaskan perkuat kita apa yang harus kita lakukan. 4 poin 4 poin Pak. Oke, terakhirnya ya terakhirnya sing salabar heula. Ya Ibu Bapak, apa yang harus kita lakukan ini untuk menambah kekuatan kita, untuk menambah kekuatan kita ya. Makanya yang pertama adalah apa? Istiqomah. Istiqomah terang, istiqomah terang. Ahabul amal adwamuha ya, ahabul amal adwamuha wa in qala. Istiqomah terus ngeureuyeuh we kieu renyem teh kade Pak, ngariung kieu pangajian da renyem atuh Pak. Sok ibu tinggal engke siang ngaji, beurang ngaji deui engke nya, sore ngaji deui, peuting ngaji deui, diumumkeun ku ketua PC. Bu, poe ieu ngaji 4 kali. Moal teu renyem bu batur. Pikeun kasalakina kaleugitan pamajikanna ngaji wae. Teraya di imah. Tapi apa? Istiqomah. Istiqomah model angka salapan. Salapan dikali sabaraha we salapan ya. Salapan kali 0 salapan. Salapan kali 2 sabaraha? 18 adalah hiji jeung 8. Salapan kali 3 sabaraha? 27. 2 jeung 7 salapan kali 4 sabaraha? 3 genep. 3 jeung genep salapan kali 5 45. 4 jeung 5 salapan kali genep 54. 5 jeung 4 salapan kali 7 genep 3. Genep jeung 3 tuh tinggal salapan kali 8 72 nya 7 jeung 2 salapan kali salapan 8 jeung hiji salapan kali 10 salapan jeung 0 tah eta istiqomah cicing we eta dikali sabaraha teh salapan tah ibu urang kudu tiasa istiqomah sok kieu we keureuy wa in qol saketik tapi ngeureui alhamdulillah. Udah sim kuring ngaleutan ieu ngeureui we ngaleupan uap congkeh jeung madu. Nah, ada alhamdulillah duikeun ka ieu. Lain promosi ya. Jeung ngadinten kitu we dua saya murang kali nuju batuk basihan sasenok nyari ieu teh golongsong di komo ayeuna usum rarieut. Ah digeder we ku ieu kusim kuring nuju rarieut kieu nya. Begitu
matak dugikeun ka ayeuna sim kuring mah alhamdulillah Pak sanes takabur dugikeun ka ayeuna can pernah positif tinggal witan covid naon sababna can pernah diswab nya sakitu nah usah can pernah heuh atuh diswab jadi we teh pagi buat ting loba namanya tapi keun we naon sababna nu penting meta istiqomah Pak oh sok alhamdulillahnya ibu semangat sok engke di Mingon Payung di mana? Jeung dia tepak udag deui. Bapak Ibu di mana engke? Udag itu saya udag-udag. Ngarah naon? Ngarah renyem. Nu katilu naon? Nu kadua. Man yuridillah khairan yufaqihu fiddin. Semangat beragama harus ada. Kenapa? Ku Allah dipasihan khair. Sok tinggal. Jalmi Pak. Lamun semangat beragamanya ada. Insyaallah. Teangan ilmu agama teh pilarian ngerah kuat sabab naon lamun urang Islam geus resep neangan ilmu Islamna eta kusaha atuh ku batur mah ditaliti ku mangancurkeunana ku urang mah kudu diperkuat matak sok ulah bosen keun bae ustad ngaji eta kene gitu naon ustad eta dayeuna eta ustad ieu dayeuna eta sakapeung bulan Ramadan tiu wengi ka hiji nepikeun kawin ka tilu kabehanana wengi duka 30 teh ustad teh ya ayyuhalladzina amanu kutiba Ustad ka hiji kutiba, ustad kadua kutiba, nu katilu teh cek ibu-ibu teh moal teh kutiba. Ya tuh kan bae da moal naon atuh kutiba kabehanana ge sugan budak moal naon nah kutiba diterangkeun ku 30 ustad ngadak-ngadak leungit moal bapak leuwih pinter ibu leuwih pinter kenapa da moal ka umuran Bu Pak Quran jeung hadis umur urang beak hadis jeung Quran macan katafsirkeun sadayana sakitu we matak semangat kudu aya man yuridillah khairan yufaqihu fiddin kita harus ada semangat untuk mencari ilmu agama ya yang ketiga apa supaya nanti airnya tidak disaatkan yang ketiga apa jaga ahli ilmu sok tinggal ulah nepikeun ka kumaha tinggal dijaga ku urang telepon ustad teh bisi teu boga beas lainana Pak Ustad ka mana teu ngaulang tos 2 minggu ditinggal teh keur ngaharulang naon sababna sabab teu boga keur nyangu taros ku urang atuh bawa bari mawa sok jebret ka dinya ustad tong imutan ngajar jaga dirinya sampai saya pernah dengar ada seseorang begini kepada guru saya, Ustad matong salempah. Lamun Ustad teu damang bisi rek diopname di kelas VIP abdi nu mayar. Reug Pak. Ieu mah Ustad geuring, Ustad nanya BPJS. Sok nomor 3 lah sih. Tuh Bu nomor 3 sok kenal ngarah teu mayar. Heuh atuh dipariksa jam 5 ke ini daftar jam 5 dipariksa jam 5 sore. Lain namahan canggeur atuh eta. Ku urang ustad ku abdi yuk diajabkeun kana mobil ustad cing sehat ka dokter tinggali naon sababna jaga ulamana sabab naon lamun ulama marek prekan hiji-hiji maka bakal leungit maka engke si cai bakal saha kartos ibu teh ulah ustad teu ngajawab di WA teh tuh langsung tanya aya naon bisi eueuh kuotaan iya sok punten imam Pak ini kenapa karena ini harus jadi perhatian semuanya ngarah ilmu teh hirupkeun baligna hirupkeun kiaina hirupkeun ustadna ya ulah kadenge aya ustad pabeulit jeung dagang sagala maksudna teh nah ustad teh ngaulang abdi cenah da icala lamun abdi ngantunkeun abdi teh anu ngadagoan tuh ustad mah ngaulang dagoan ku urang kim kuring emot keneh pun guru Pak tiap calik dina bangku eta seureung ngirim ngorong beas ngirim minyak ngirim tarigu lebaran jauh keneh mantega jeung tarigu mah jeung gula tos aya di bumi teu ka hati ku sim kuring usaha nuju naon ieu we ngadaweung bade ngawulang cenah itu aya beas 2 karung guru suhur eta teh jamaah teh nyararaha teh nya usaha nuju naon aya cenah moyan itu cenah abdi nyana tarigu cenah aya sakarung jeung minyak cenah 2 karton guru suhur teh Pak can ngamplok da bagja tuh ustad teh cobian ku sim kuring calik di dinya we nu merek usaha nuju naon ya we nuju calik sugan we mere beas eueuh berarti teu katepi ilmu can katepi sim kuring calik di dia jelema nyaha teu naon da bertahap engke nya makanya jaga ulamanya jaga kiainya jaga ahli ilmunya muahal muhaffadatu bil ulama jaga oleh kita
mataknya wajar tinggal ibu aina tinggal jalmi rek ceramah di dia dijaga wajar naon nyaah ka kiai aina nyaah atuh eta sababna komo ke usum nu gelo nya ustaz teh loba diserang ku nu gelo tanya ke nu gelo nah cicing milu ngaji jawabanna aku peureun anu sarehat teu ngaraji tuh kenapa dijaga kartos ku ibu al muhafadzah bil ulam sok insyaallah lamun ahli ilmu na dijaga ku urang di kebutuhan hidupnya dipenuhi oleh kita insya Allah muah saat kolaknya muah nya kaita hiji nomor seberapa hiji nomor 3 hiji deh nomor 4 ya nomor 4 apa yang harus dilakukan oleh kita agar betul-betul bahwa ini tidak saat agar tidak saat yaitu apa hidupnya dengan berjauhnya hesep cek nabi ini lamun aya jarak, lamun aya satu misah bakal gampang dilewatna. Tapi lamun urang gabung, so ngari. Insyaallah. Naon margina bu ayeuna seueur, gampil konflik terjadi karena orang masing-masing punya kepentingan. Untuk itu Bapak Ibu, saya tidak ada kepentingan apapun menerangkan ini. Betul-betul ini pure hati saya terbetik dalam diri saya. Ya Allah mudah-mudahan air di kolam kita ente saat jin ente disaatkeun ku batur sakitu Bapak Ibu cing sumanget nyari ilmunya sok sabar sawi Imam Ghazali mun menta umur panjang cantang tu diberi panjang tapi lamun menta waktu keur nyar ilmu ku Allah bakal dipanjangkeun umurna mangga wilujeng mulih ka bumi cing sarehat sadayana mulang kalina cing saleh solehah keluargana barokah rezekinya digampilkan ku Allah. Pecek yang sudah mengadakan acara ini mudah-mudahan semakin maju, hidupkan kembali kajian-kajian agar kita semakin hidup. Saya kira itu aja dulu ya, cukup kurang lebih 1 jam. Insya Allah nanti bertemu kembali di tempat yang berbeda dengan waktu mungkin yang berbeda. Hapunten anu kasuhun, wilujeng, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.